Duh, aing ide can meunang konten ye, kumaha ye poe ena ye. Naon atuh jiga nu bingung we. Ye konten can ngupload ye duh. Aya ide si alus. Naon ah mu? Ye, kadieu kadieu. Kieu kitu nya idena teh. Kumaha lamun aing nyandung sanu rek nyerenteng. Anjir heuh alus eta euy. Heuh sok, heuh kuing di video. Siap, satu. Dian, Dian, Dian. Heuh, heuh, heuh. Jauh teuing sok. Siap. Hiji, dua, tilu. Barudak, kumaha lamun aing nyanung? Sanu rek nyerenteng. Urang. Naon, ya Allah Robi. Tong sok kagayaan jadi lalaki teh geus boga naon di dinya teh. Rek nyanung-nyanung weh. Konten. Aya Raffi Ahmad oge. Nyeri, deui nya seruan videokeuna. Lain konten. Dia sekelas Raffi Ahmad ge setia ka pamajikan. Heuh, mata ge ai sakirana pipaseaon ulah sok digawean atuh aya ide oge. Ieu Jadi mah we nyerenteng. ide si Sarneng ieu teh nyieun konten kitu alus. Lalir anger ah aing ah. Itu acan anggeus kalah kabur. Saha ieu teh nu salah nasa benerna ieu teh. Nu rek nyandung atuh. Oh, salaki urang nya, cek urang oge. Jigana mek nyandung.